Ku laku ya awak ya. Hah? Teu dek laku-laku. Lagu. Teu dek laku-laku. Euweuh nu bogoheun. Mudahan boa. Kumaha carana mun supaya loba nu bogoheun ka abdi? Bo. Kalau bantai Jokowi nak nyalon. Jokowi mah engke geus akhir kuari Jokowi. Itu nyalon kok. Udah berhenti dia, tidak bisa nyalon lagi. Jokowi mah. Apa cita apa cita apa cita? Gimana ini caranya kalau pingin punya pacar? Punya kabogoh gimana? Lain kau obat nyalon lah. Nyalon naon? Jalan yang dewan. Dewan, aduh teu boga duit. Ya, pendidikan lagi SD doang. Tuh, tah mah udah gagah nu kuliah, ahli bahasa Inggris, pinter. Ah, orang jelema kieu. Ai iya bah, meme meme asara kabeh ge calon presiden tilu teh lah nekan we betah gitu. Pak Anies nomor 1. Aduh, iya Nomor mah geus kitu iya lah kadang kadi suka juga mau kereta bae. Pak Anies bae. Gimana ini mau punya pacar? Hang boga kabogo. Kabogo. Heeh. Gimana? Teu dek boga teu laku. Atunya Atuh nyaran ka mah nu bogoheun. Oh. Nu bogoheun. Lah teu niat laki mah. Teu niat pugu diterolak bae urang. Tapi kobar mun hayang biar nu ieu kudu belah kaler. Belah kaler. Modal panyanungan yo neuhner ka dieu na. Oh, baragus. Janda meureun, janda. Bo perawan. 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 Lulusan sekolah. Bali. Padahal suka Cibokor dia mah. Kira-kira ada yang suka nggak sama saya? Paling Cibokor. Kira-kira aya nu bogoheun ka abdi? Atuh kagak aya niat, maka ban can niat pokona. Atuh. Pelet atuh pelet mental. Pelet ge mental. Wah, tuh dek neurak awet teh kumaha ieu apa ya? Eh, tebah urang mah anu di Padang pan ieu. Eh itu mah pentang urang ibarat ci iya. Itu masalah ieu. Amun calon pipamajikan kudu nu kumaha? Kan iya saya dari ngomong, saya dari anu anu susah sama susahna. Iya. Susah. Susah mengi Pak, untuk mengi orang. Oh.